Ah, tong hilap di subscribe tanya, di komen, di like, di share. Dikeun guys. Alright. Pesan anjing. Apa dititipkeun ka Miun? Sia, goblok. Om anjing. Ku Miun dijieun bubur. Anjing aing gebuk sia. Beasna dijieun bubur dibagikeun ka warga. Sia, Entong goblok. kitu Un. Anjing. Oh, kuartos entong kitu Un. Apa ke Miun? Tah. Pak Lurah, Oi. carioskeun ka Miun, Miun entong kitu gitu dosa. Tong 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 ribut. Eta keluarga sia mah anjing. Heeh. Omongan wae. Eta goblok yang mungkas. Heeh da atuh. Sia goblok aing. Lurah dengekeun heula. Nah, goblok anjing. Biasa ke dibere sacangkir ku lurah oge. Sia goblok anjing. Nya ku aing dibuburkeun we bagikeun ka warga. Wah, naon aya naon Eta deung? beas nasi dan sacangkir. 17. 17 cangkir. Anjing. Nah, nya sareng hiji. Oke, oke, karek ge Dengekeun lurah. Si anjing. Dengekeun heula. Sia, goblok. Raga wae. Eh, dengekeun. Ai naon? Kamari anu dibikeun beas nasi teh ti lurah. Naon ngan geuningan ngan sacangkir ngan sacangkir. Sia anjing. Aduh sawareh deui ka mana? Apa tuh tah anjing? Paurah Ku urang gitu. kau kuing. Tuh, nah, nu salah berarti ieu lurahna. Tinggal ku galon Teu denge lurah teh. pisan. Panggih. Panggih modal. Aduh, coba. Sia. Eta beas raskin kumaha? Anjing. Biar kieu. Kumaha? Anu besasin. Ya, terus? Banyak ukur. Sia lopat aja. Besan anjing. Apa kabeh nyaho? Double juta beguk. Naon eueuh ngan sajuta. Sia anjing coba. Eta Anjing beas raskin dibuburkeun we kagokna. Bubur. Heeh. Tamuan. Alhamdulillah. Tenang heula, Sayang, tenang. kalem sayang. Sayang. Tenangkeun. Tenangkeun. Era. Usaha. Terus. Mana sih mah lopat tanya ye? Oh, apa hayang nanya eta beas raskin kamanakeun sawarehna deui? Nyata buk. Ai ai eta ngacai. Gimana kai? Berhasil, berhasil, berhasil. Terus kumaha ieu beas raskin warga geus nanyakeun. Jadi Miun teh katempuhan. Wes saya dibuburkeun jieunkeun bubur dibagikeun. Hajatna goblok. Iraha hajatna? Anjing. Ila tadi Tah, Aya dangdut ta eueuh? Dangukeun heula. Nya cing sok. Kieu Kumaha? Miun. Nya. Apa juta goblok? Naon eueuh ngan sajuta. Si anjing balaga kai. Aduh, Wanian. wawanian si anjing. Gitu. Tah kieu Miun. Kumaha? Aneh. Variasi. Variasi. Lah jepe heula anjing. Sok, Jepe sok, heula. sok, Loba jepe. tadi jepe. Oh, sok rek jempe ieu mah. Eh, Sok. jam. Diam. Jerok, Ayam, jerok, jerok. Jerok ayam. Jempe. Ayam. Goblok anjing we. Anjing coba ge ngomong ngekai. Jelaskeun atau tak jelaskeun? Jelaskeun lah. Batar duit Heeh. 100 juta. Heeh. Proyek eta mah moal beas. Aliran berarti proyek mah tuh. Proyek, Proyek. beureun proyek lain proyek. Panyangongkeun Terus nasi padang. Di oh dibikeun ka di disangukeun ka nasi padang. Heeh, gitu. Nya nya heula. Si anjing si iya goblok. Terus anjing mana ka mana tuh di tukang tuh. Apa nasi padang? Apa? Yang bubur ke 100. Heeh. Menang bubur ke ecotna. Heeh. Terus menang sangu. Oh, Itu, Bang. gitu. Henteu. Alah. Anjing. Anjing aing. Goblok. Can doang goblok. Ah, buat asup ka dia mah. Dia can makan. Saha? Si teteh mau makan. Heeh, aya akai dibere teu? Bere pasihan. Si Igo. Henteu. Pasihan, pasihan, pasihan. Bubur hungkul si Igo mah. Ai si Habib, Henteu anjing. Omongan. ai si Ugun, Henteu sami Ai si Ujun. bere. Bere. Taunya. Karunya. Ari Mang Adeng bere teu? Bere. Bere. Can doang. Untung, Oh, harus minum. Can doang goblok ayahmu dek. Era dek. Era dek. Mikir dek sia. Ah, mikir goblok. Iya. Mikir anjing. Ma ama ma ama on dibaca. Maman. Sok. Mamak nunung dibaca. Udud. Hideudeng dibaca. Sia. Anjing mau code aja ya. Oh, bae we. Jajan deiding dibaca. Toti. Jadi kumaha ieu dipertanyakeun beas kumaha? Ayam mese bubur. Jadi kumaha caritana cik awalna kumaha mimitina? Da. Mang Adeng teh meser. Sia kos sorobar anjing. Sorobar kieu. Siga lu cupang. Apa ke kadinya? Ah, jadi ieu mah. Ya, kan? Tuh, kesurupan. Cagerkeun, cagerkeun, cagerkeun. Ya, kesurupan tuh. Ah. Sia. Ah, asli eta mah. Alah asli eta mah sih euy. Cek buru. Siapa kau? Cagerkeun siapa kamu? Bro, cagerkeun bro. Bro cagerkeun. Bro cager. Bere bere uyuh, bere ci kopi. Ini. Wani aing. Wani. Wani. Wani kau. Ah, ah. Cengut. Kabur. Apa anjing? Nah, jadi kumaha ieu tuluyna. Tong kitu ah ya aing mah. Geus bae lah jeung aing mah tong kitu lah. Age tong kitu kae ka aing. Ah. Alay, alay itu kacak-kacak bantal. Kacak bantal itu kumaha itu? Iya aing. Anjing kawas lupa goblok. Kieu anu bisa kedinyango bisa miun. Ulah. Si kurang anjing. Bisa kieu miun. Siap? Hei. Hei, ieu beas jelas. Kak, dihitung-hitung, bacakeun dulu. Kayaknya. Di, ke. Itu jelaskeun heula. Kela, ieu. Siap, hitung. Hei. 3 2 1. Yang pemenangnya adalah Eta nunjukeun ka. Iya, berhasil. 5 juta 200. Siap kamu jauh kau duit anjing. Ini budak ceuri. Susuan lah. Nu gelo. Bang. Ini Tah jadi nepi mana tadi teh kumaha ieu beas can can beres-beres asana teh ieu beas. Ya, itu goblok duit ta anjing. Aya duit tah eueuh. Aya. Di mana? Tah. Siap, kuis eta teh un. Kuis. Oh, kuis. Ini. Hai, i. Hah? 5. Awas, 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 lengan. Ya. Nu menang saha? Ah, anjing gagal. Bro. Ih, aing gagal. Gagal maning. Tah masuk ai. Nah, jadi kumaha mumpung aya bos besi ka dieu. Besi. Eta ditanya tuh beas rasi dikamarkeun sabarehna deui. Pertama beas sasin. Heeh. Dikamanakeun? Batur. Dikasahakeun? Omongan kai. Heuh, saha nu jadi piomongeunana ieu? Urang gitu teh. Ikut lah. Cicing, cicing. Cicing di dinya, cicing. Kebat-kebat heula. Kebat-kebat heula. Geus ah. Geus. Bagus gitu. Oke, aja aya teh beas sasin. Oh iya. Aya porwekan. Oh iya. Aya porwek mah, aya porwek. Bencinan di 100 anjing. Goblok. Oh, jadi kumaha ieu porwek teh? Miun. Bulan. Isukan dama. Ah, nya. Om Agung di mana? Di bumi na. Jakeun sia ka si Om Agung sia. Jakeun. Jadi kieu Mang Adeng. Eta kumaha ieu beas kumaha? Kaburu beukah. Eta panas. Beas kumaha kaburu beukah ieu beas. Aduh anjing baru anjing baru. Beas kumaha kaburu beukah. Si anjing. Kaburu beukah beas. 5 juta. Goblok anjing. Heuh naha bet jadi 5 juta. Mere duit agar ka 1 juta. Ah, ieu sebenarnya. Tuh akibat memakan beas raskin tah. Sia tah. Aing mah. Jadi irungna ciga tunggal Can kali panjang sia teh. Eh, sia tah. Ciga tunggal. Pertama, siap kuis? Aing kuis Anak kuis dong. kuis. Beas raskin bereskeun. Ada pertama kuis juta. Heeh. Anggaran saya Ya, tilu. Dua. 5.200.000 rupiah. Eh. Sudi. Ekepe. Palega pertama palega adalah menang hasil 5 juta. Salah, salah. Salah. Naha eta parega beungeut siga gehu gitu. Si si goblok. Si goblok e. Jadi Adalah si Igo si Biun. Si Igo si Biun proyek 5 juta rupiah. Ya ini kalau 5 juta goblok. Lu rupiah rupiah yang tai cuma. Nih, kayak beli HP, nih. HP saha? HP-an. Saha? Saha? Saha. Coba 12. kali. Kali hiji. Ning. Sok berhitung lah, berhitung lah. Hiji kali. Ende malu-malu ede ede eda eda eda. Anjing kok ieu omong teh si dago tak eta nya. Heeh. Sia goblok omong ke kasar bro. Biun. Ah. 3 2 1 perem. Lain kieu. Cicing pan Mang Adeng dihipnotis ya cenah nya. Mang Adeng dalam hitungan ketiga, Mang Adeng akan tertidur. 1 2 3. Udah. Udah. Nah, Mang Adeng peureum nya bieu. Heeh. Heeh, jago, casura. Sok. Ya gua Enak urang sulap. Babi, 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 babi ya. Sok. Siap itu itu. Ya. Siap, Siap. besi. Siap, dong. Sekali. Sekali itu adalah pertama. Nah. 3 2 1 perem. Tah, ya tinggal bisa sulap, tinggal itu sulap. Ieu teh nanaon kan? Teh nanaonnya. Ieu hiji. Paling ke. Ah, jadi 2. Goblok anjing. Oh, bodoh anjing. Ah, jadi. Tuh. Jadi. Ya, kosong, ya kosong. Tinggal. Kosong, kosong coba. Kosong, ya kosong ya. Nya. Tinggal. Eh maut eh. Ah, innalillahi wa inna. Ternyata. Iya bapak. Acuk saya tak? Iya bapak. Oh, sudah si RT sama. Iya, mana Miun? Sudah saya. Oke guys, selamat berjumpa dan SCTP. wassalam. CTP. Atau. Wadaya. Wadaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi lutung kasarung. Iya. Abi Igo. Ultraman. Abi Jibiun. Si tai. Alah alah alah. Siap. Alah akai, alah akai, akai. Ah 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 eta eta eta. Sia tah. Alah sia. Sia tah. Si Alah, alah. si si Tomis. Ah. Wadaya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Jangan hilap di subscribe, di like, di komen, di share-nya guys.